Laisa 'ala dhu'afa'i wala 'alal marda. Henteu jadi dosa bagi jelema-jelema anu lemah model aki-aki jeung budak laletik, wala 'alal marda jeung nu gering model buta lumpuh stroke, wala 'alal ladzina la yajiduna ma yunfiquna jeung termasuk dosa ka jelema anu teu mampu memberikan nafkah jang jihad teu boga nanaon. Laisa harajun, teu dosa, idza nasahu lillah wa rasul. Di mana-mana manehna bersih lillah, ikhlas lillah wa rasul. Tah, bahasa teh aya bahasa idza nasahu lillah wa rasul. Dina tingkah cicingna manehanana hiji lillah, cicingna teh demi agungna Allah, demi agungna Rasul Allah, demi agungna agama Allah, tanpa aya nyebarkeun fitnah-fitnah, jadi provokator-provokator henteu, henteu nitahan talangke ka dulur-dulurna supaya ngaulah-ulah perang, supaya ngaulah-ulah taat, henteu. Istu we ieu mah lillah. Tah, agama teh ya supaya bisa nganasehatan ka urang sakumaha Kangjeng Nabi nyarita, ad-dinu an-nasihah, ad-dinu an-nasihah. Cak Kangjeng Nabi, ad-dinu an-nasihah, agama adalah nasihat, agama adalah nasihat, agama adalah nasihat. Tilu kali Kangjeng Nabi, ad-dinu an-nasihah, ad-dinu an-nasihah, ad-dinu an-nasihah. Urang geus boga agama, agama teh nasihat, urang kudu kanasehatan ku agama. Mun bener-bener urang beragama, nasihat agama teh ad-din an-nasihat, agama adalah nasihat. Jadi lamun deuk nanaon teh tuh si agama teh kudu bisa nganasehatan urang. Nu mantak cek sahabat teh, liman ya Rasulullah, nasihat teh ka mana, ka saha? Cek Kangjeng Rasul, lillahi wali kitabihi wali rasulihi wali a'immatil muslimin wa amatihi. Nasihat teh nganasehatan menuju lillah, menuju kitab Allah, menuju Rasul Allah, menuju a'immatil muslimin, menuju ammatil muslimin. Tah, agama teh supaya bisa nganasehatan, ulah ngajualan agama. Ieu mah agama dipake tatanjak, dipake taraje, dipake tangga jang naik, naik tahta, naik harta, naik dan lain-lain sebagainya. Make agama. Agama ma an-nasihah, agama adalah nasihat. Ad-din an-nasihat, ad-din an-nasihat, ad-din an-nasihat. Mata kieu, idza nasahu lillahi wa rasul. Agama teh nasihat. Cek sahabat, liman ya Rasulullah, kasa lillah. Maksudna lillah teh nasihat kumaha teh? Nasihat lillah teh ikhlasul i'tiqad fil wahdaniyah wa wasfuhu bi sifatil uluhiyah wa tanzihuhu 'anin naqas na 'anin naqais warubatu fi mahabbihi wal bu'du min musakhat. Maksudna agama sebagai nasihat lillah menuju Allah, carana ikhlasul i'tiqad fil wahdaniyah, ngebersihkeun pertekadan dina sifat katauhidan, ulah aya fil wahdaniyah dina katauhidan nunggalkeun Allah. Eueuh nu boga kakuatan kecuali Allah, eueuh nu boga daya kecuali Allah, gerak-gerak nang Allah, sagala rupa nang Allah. Geus bae pokona mah la La yadurru ma'asmihi syai'un wala, euweuh anu ngabadaratkeun, euweuh nu bisa ngamangfaatkeun. Iwati Allah. Hiji bae. Ti euweuh ka aya nu ngaayakeun Allah. Geus aya nu ngahirupan Allah. Geus hirup nu ngatur Allah. Sanggeus diatur engke urang paeh ku Allah, yuhyi wa yumiit. Ulah aya muatan-muatan nu sejen. Geus satu kuari mah ulah boga pikiran kos kieu. Beuh, ieu urangnya. Heeh, lamun teh mah tadina meureunana henteu sakola mah haju teu boga ijazah, haju teu bisa digawe, beuh meureun urang susah. Tah eta ngaranna henteu nunggalkeun Allah. Dua pangeranna Allah jeung ijazah. Teu meunang kos kitu eta. Mentak kalau lempeng wahdaniyah tinggal lempeng sifat wahdaniyah Allah. Hiji we di jero hate teh, Masya Allah, hese biasa. Urang mah aya dua bae, geus kikian bae. Nada cincin. Mangkurani? Aya bolongan. Ayo combong. Carana kumaha? Cokot buuk awewe set mun bisa di dieu tah. Aju asupkeun ka dieu. Aju puterkeun kitu set. Aju puter ku urang. Aju lamun eta cincin muter engke ge sia nu muter. Sia salah ngomong apa henteu sih? Tah eta coba wah ujian eta ieu. Percaya bahwa batu boga pangaruh, awas sia tah. Agama teu jadi nasehat ka diri sia lantaran kaganggu ku batu combong. Teu kebantu ku jabatan, awas aya dua di jero hate orang musyrik. Ku cam, ku combong, ku peso, segala ku keris, segala ku tek-tek bengek. Masya Allah, tak eta nu kos itu ngabahayakeun. Adin an-nasiha lillah, geus bersihkeun ikhlasul i'tiqad fil wahdaniyah. Maningan kurang ngaji wujud kidam bako mukhalafah lil sampai selesai wajib dan 20 mustahil 20 sampai selesai kabagi sifat nafsiyah, sifat salabiyah, sifat ma'ani, sifat manawiyah. Tak eta bae supaya mantap ka Gusti Allah. Ulah aya naon-naon. Lillah. Tah lamun geus mulai urang segala rupa lillah bakal senang. Dicontohan ku ku Kangjeng Nabi urang. Kangjeng Nabi Musa hayang mantep ka Gusti Allah padahal mah nabi nyana kholwah 40 poe 40 peuting. Kangjeng Nabi Daud padahal mah nabi kholwah 40 poe 40 peuting. Kangjeng Nabi Sulaiman padahal mah nabi diangkat ku Kangjeng ku Gusti Allah kholwah 40 poe 40 peuting. Kangjeng Nabi urang boh geus boh tanding kholwah 40 poe 40 peuting. Kangjeng Nabi urang dasar. Urang kan can pernah kholwah-kholwahan urang. Oh, can pernah urang. Dicoba ku urang. Bebeja ka pamajikan. Neng. Kakak ngadenge ngaji aya kholwahan neng. Ayo nek nyobaan. Satu masalah. Kakak ulah diganggunya. Iya tuh moal. Geus si kakak dek di kamar ieu bae nya. Neng ulah ngaganggu, kakak moal ngaganggu. Dek nyobaan 40 40 40 peuting kadanan di gunung di leuweung mah ieu mah dek di kamar bae di dieu. Nya mana HP? Mana HP? Bawa ka jero kamar. TV TV asupkeun ka jero kamar. Cek pamajikan kang ngajina emang kumaha kitu? Apa bisa heueuh ieu mah dek di jero kamar bae segala rupa. Jadi nonton TV, HP di jero kamar. Kah lain kitu meureun. Yeuh sia nyaho naon. Yeuh, we mah ieu kholwah mah kos kitu tah. Engke dahar, dahar ge pang mawakeun ka dieu. Wah, ieu mah nu gering nangtung ieu mah kos kieu mah. Salah. Naon kudu boga guru. Geus kholwah-kholwah teh kudu boga guru. Maksudna deuk naon teh kholwah teh? Kholwah teh ya fafirru ilallah. Maksudna berangkat menuju Allah. Deuk ngikhlaskeun ka Gusti Allah, ninggalkeun dunia jeung nafsu ngaranna kholwah. Ya di jero kamar kholwah nu ditinggalkeun mah teh mah ngaranna lain kholwah tah mah nyepi besi polisi. Kos kitu mah ya kholwah mah lain kitu deuk ditinggalkeun ye. Nafsu nafsu nafsu, makhluk makhluk makhluk, dunia dunia dunia, aingna deuk ka Allah, deuk ngageserkeun roh. Dek ngageserkeun kahayang nu tadina hayangna kana dunia supaya ngageser leuwih ka akhirat. Carana kholwahkeun. Kudu aya guruan. Jadi kan urang mah ieu teu ngageser-ngageser ieu. Urang mah teu ngageser-ngageser keur jadi kiai keur jadi santri mah rada deres gedean ka Allah. Barang jadi kiai ku ari gedean ka berkat. Tuh ieu teu ngageser-geserkeun. Urang teu ngaji teh, teu ngaji teh. Ieu nu mantak urang ngaji teh. Gua lagi nyaho ieu loba kiai kiai kiai. Nu jelas mah hayang ngageserkeun perasaan. Hayang ngageserkeun perasaan ulah resep bae kana dunia kumasih supaya resepna ka akhirat geus bisa 50% beta tek ka dunia 50 ka akhirat 50 geus lain deui. Naik 60 geus lain deui. Koba 70 geus lain deui dedeleuanana ge dedengean geus lain deui. Tah hayang ngageserkeun kos kitu teh kan kudu kholwah. Di jero kholwah teh aya riyadhah, aya tafakur, aya mujahadah tah eta teh di jero kholwah ngaranna. Ieu mah kholwah di jero aya TV. Kholwah di jero aya HP. Malah mah horenganan aya nu ngora lewat jendela goblok bareng. Tinggal nu kolot bae pan cenah teh seserian aya awewe di dinya. Ka haji geus kataekan meureun ieu ku ari. Horenganan lain kataekan naek. Iya. Teh kholwah. Kholwah teh riyadhah ngajar nafsu. Aya nu ditinggalkeun berarti menuju Allah. Kholwah. Nah, sorangan orang di kamar bari tafakur, orang nafakuran dunia, nafakuran nikmat. Amere Allah segala rupa baha besar Allah ulah nafakuran Allah. Terus kebelah ditulah naik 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 karesep urang teh awak sia teh ieu teh geus sabaraha umur teh dititipan ilmu ku Gusti Allah. Anu cek Allah ulah resep dunia tapi sia masih kena resep bae kana dunia, resep bae kana jabatan. Malah masih teh kapan meureun boga ilmu teh teh jang jang jabatan, jang dunia. Neuk nanaonan teh sia awak tah. Urang teh di jero kamar teh ngomong sorangan kos teh ngaranna kholwah. Tolol sia mah awak. Malah mah ieu boga santri teh 20 teh kuari neuk dijieun yayasan ku goblok-goblok teuing sia. Neuk naon maksudna? Hayang kemajuan. Maju naon? Majukeun awak sia bae geus ka Gusti Allah. Urang ngomong sorangan kos wedan. Neuk naonan teh dijieun yayasan masukan bae pan atuh jaga peningkatan. Eta mah dunia hina dunia mah. Benta ka Gusti Allah ngalindung. Ini a'udzubillahi minasyaitonirrajim, a'udzubillahi minad dunya, min syarri dunya. Kunaon haji kuari dipupuk jadi haju ngagedean dunia, goblok si awak dikampak sekuai. Tolol-tolol ting. Tak urang keur kholwah teh kos kitu tah, ngomong sorangan. Nanaonan atuh si awak. Baladieuna lain haju resep tambah ka Allah, haju resepna kana dunia sia teh. Ku batur mah di kiai-kiai, malah ku batur mah di hebat-hebat horenganan cak Allah mah sia teh bajigan goblok beureun sia. Tolol manusia. Aki-aki goblok tolol. Goblok. Ieu teh nyaho deui sia goblok tolol. Bangsat sia. Atuh kunaon nyana nu sasada tolol. Ceuh, ieu keur ngomong ka mana sakanyana tolol teh coba eta. Ye, orang bangsat beneran. Engke timbul tah bakal tetap timbul nikmat ngeunaheun Allah kan nu mere. Engke bakal Allah nu mere rasa makan ti Allah. Mulai ku ari bener tadi kitu-kitu mah ku urang dikitu-kitu ku urang. Hina dihina hina hina hina. Aya engke Allah mere mungkin seminggu, sebulan, setahun aya. Set. Terjadilah pandangan batin orang nyahina dunia. Maha agung Allah, maha kawasa Allah. Urang kan menta ka Allah. Tunjukkan Gusti ke maha kewasaan Gusti. Ja ieu teh abdi teh dadamelan Gusti, nafsu teh ti Gusti. Abdi hayang ieu hayang itu teh tidak nafsu, nu nafsuna didamel ku Gusti. Gusti teh maha gagah, maha sagala-galana. Piceun atuh Gusti ieu teh nafsu-nafsu abdi teh ka Gustikeun. Lamun urang terus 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 dibere ka Gusti set. Indah di umat geus. Teu hayang babaturan ngajak ge geus titit titit. Aman ieu mah haji titit. Geus tah teh heula bae. Ayo geus ka dieu. Titit. Ayo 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 henteu teh geus kitu emang henteu geus teh heula bae. Ih, ieu mah kauntungan. Lamun ieu urang berangkat ieu poe ieu urang meunang 10 juta. Ah, saleng kador. Henteu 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 geus teruskeun bae teruskeun bae. Teruskeun bae. Terus terus geus tayang. Bener tah? Geus, dagangan nu sejen bae. Geus, henteu naon teh. Batur geus bingung. Kok jadi kos kieu nya na? Tah, nya geus sorangan bae di kamar. Kebal-kebal mancing ku sendal. Atuh ulah tolol, tah mah lain jurusan. Nah, iya iya. Mulai ngeunaheun. Terjadi seperti eta di Kangjeng Nabi Daud. Kangjeng Nabi Daud kan kholwah. Sageus Allah dibere ku Allah nikmat anu pohara ngeunaheun sorangan bae. Sageus 40 40 peuting teh akhirnya turun Kangjeng Nabi Daud sorangan teu mentolelir ka umat-umat umat. Tegorkan ku Gusti Allah. Daud, nun Gusti, mun bahasa urang. Aing ngangkat rasul jeung ngangkat nabi ka maneh teh lain jang seperti kitu. Kunaon maneh sorangan bae? Lazat syauq Gusti. Nginah jeung rindu ka Gusti. Entos abdi mah nikmat bae. Aing ngadamel sia jeung sia jadi nabi jadi rasul teh jang urusan umat. Umat urusan umat, lain jang urusan sorangan. Urusan sorangan mah gampang. Mohon atuh Gusti tapi ieu ku ngeunaheun sorangan bae. Nyaho aing ge teh pamere aing. Oh. Oh, orenganan pamere Gusti. Umat urusan. Mangga atuh Gusti, tah. Cek Gusti Allah Daud. Aing mere kangeunahan ka sia karinduan ka sia ka aing teh nang ti aing. Eta teh maksudna supaya ngurusan umat, umat seperti umat supaya boga rasa seperti rasa maneh minimal minimal boga rasa teh ngarasakeun sakumaha nu karasa kumaha saeutik we kadanan cara maneh mah. Sok sampaikeun ku ari kaum, sok sampaikeun ulah sosoranganan. Carana Gusti kumaha ajak keseluruhan aya nu nurut tuturkeun titah nuturkeun ka maneh, nu teu nurut antepkeun teh mah urusanan urusan maranehanana. Geus nu nurut aya nu nurut 100% pupuk, aya nu nurut dengan 70% teruskeun, nu 50% terus terus 40% nu 20% asal aya nu nurut geus pokona terus berbagai tahap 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 eta mah variasi manusia nu geus kitu ngan tugas maneh mah ngajak. Nu mantak maneh diangkat jadi nabi jadi rasul tur dibere rasa teh sampaikan ka umat supaya boga rasa ibadah teh sakumaha maneh. Oh, cek Kangjeng Nabi Daud teh sumuhun atuh gitu mantap. Kangjeng Nabi Daud mah dibere keistimewaanana baju besi teh ya, baju besi jang perang teh tanya nama sakumaha taneuh ampang. Jadi non leles mantap urang ge Allah malayan qol basarwiti kama layan tal hadid li Daud alaihi salam. Leleskeun Gusti hati sarwiti teh sakumaha ngaleleskeun anak Kangjeng Nabi Daud ka besi. Heuheuh lamun geus ditiupkeun arah mana sarwiti cikupa fu. Nah, maca geus Allahumma layyin qalba sarwiti ya Allah binti Sarbaah kama layan tal hadid li Daud alaihi salam. Macana 72. Fu tiupkeun. Ujian lana sia nu nyungkruk ge. Dah aya syarat-syarat nu moal dibere ku aing sia. Tah eta kan datang ka kos kitu tah. Eta naon ngaranna jampe teh Kangjeng Nabi Daud mah hebat. Tah tata ku anjeun manusia teh sebab memeh nata batur teh nata sorangan heula. Tata batin manusia memeh tataan batin teh tata zahirna heula. Di mana aya jelema bersih pakaianana eta cermin bahwa batinna bagus. Di mana aya jelema make pakaianana teh rapih cermin kerapihan batinna. Di zaman Kangjeng Nabi Daud seperti eta. Nah, lamun aya jelema bajuna teh kitu sadaek-daek bae batinna ge sadaek-daek. Lamun dedeule ku urang imahna acak-acakan, boro-boro nata batur nata imahna ge teu becus. Tata di imah teh nu rapi di Kangjeng Nabi Daud teh dibere seperti eta. Tata diri maneh, tata ruangan maneh, tata tempat-tempat maneh. Geus bisa nata diri, geus bisa nata ruangan, kakarak nata batu. Nah eta teh dakwah teh seperti kos kitu tah. Eta hasil kholwah nikmat kuari bikeun ka batur supaya ngarasakeun. Tah eta teh hese. Ieu tah nasehat ad-din an-nasehat liman ya Rasulullah lillah maksudnya ikhlasul i'tiqad fil wahdaniyah, lempengkeun tekad dina sifat tunggalna Allah, Allah tunggal dina pagaweanana, Allah tunggal dina sifatna, Allah tunggal dina zatna. Ulah aya dua di jero kolbu teh. Picenan segala rupa di jero kolbu selain Allah hiji bae Allah. Sok kuari tepakeun ka jelema endek bisa ka Allah kumaha atuh lamun nyanana ge encan becus. Endek naon nu ditepakeunana. Nu mantak eta bae inget ka Abah, inget ka juga Abah. Saya di mana mondok? Asik. Di mana? Geus. Geus, kebal-kebal geus sia dagang tiung. Abah. Sebab naon? Tepa. Guruna dagang, muridna ge pasti leuwih dagang. Guru kencing berdiri, murid hiber sia kajen kumaha. Kajen kumaha. Tah, ieu kumaha guruna? Guruna ekonomis, anak muridnya sarua. Guruna politikus, murid pasti. Nah, ieu guruna mengenal Allah, muridna ge insyaallah. Guruna teh ya jago alfiah, muridna ge pasti beuh babacaan hebat. Murid guruna jago mantek pasti. Murid kajen kuku bahage palu dibawa bae. Eta eta hebat tah. Eta kita kadenge bae gula mah keur ngaji mantek di Abah. Kadenge bae tah ngaji mantek. Digentur mah Mama Satibi teh mun nyaritakeun mantek teh cowong. Beuh nyaritakeun sakel. Kulun pakulun, kulun pabadun, kulun palesa, kulun palesa badun, badun pakulun, badun pabadun, badun palesa, badun palesa badun. Ta eta teh kos kitu teh tah budak anu masak bae ge nu teu mawa kitab. Masak, bari masak budak leutik keneh eta teh kudu bisa tah digentur mah baheula teh ku ngadengekeun mama. Anu ngaji bae geus guguh. Kitab dibawa, pulpen mawa, dicatet ku nyana. Ieu mah nu masak budak teh tah. Eta turun ngaji teh turun ngaji. Kulun pakulun, kulun pabadun. Nanaonan sia eta kitu mama ge cenah cak eta teh. Henteu nyaho maksudna kan eta teh jago nama masa TV, muridna ge bisa jago. Terus carita sakel awal sakel dua dadai syarat-syaratna. Bari masak kudu bisa, sebab guruna jago. Nah, eta ngaranna naon? Nepakeun alat pembacaan dina mantek ka murid tepa. Pembacaan alat mobil mama kitu naon ngaranna Usman Sadang jago alfiah tepa ke saantero di urang di Sanja tepa alfiahna ka mamana tepa betar mama kitu Usup Caringin al Fatul Muin tepa seribuan nepa nepakeun Fatul Muin. Masya Allah ai si ieu mah ka anakna nepakeun bohong. Anak bohong atuh pantes emang kudu ditepakeun di ditu na malah mangawirin supaya bohong. Tah tadi kan teu beres ka situ. Ye. Pencak ditepakeun ku nyana teh. Tapi jang naon nih pencak teh lain jang berjuang ngaluhurkeun agama Allah, noktrokan bapak. Pak ieu naon ieu? Naon eta? Teu naon ieu? Je, jatah mah go naon ngaran-ngaranna kampak leutik. Lamun teu kaca abah. Naon heula mimitina sia? Gula dididik pencak ku abah, balik deui ka abah. Naon heula? Motor pisen. Dibelikeun salamet teu dibelikeun dua antara tarang abah jeung kaca pilih. Goblok ya anak. Salah salah ngadidik. Ai baheula mah pan didik pencat teh kieu. Sing hade urang masih keneh bisa nangkis tangkis, bisa keneh ngeles ngeles, ulah sok coba-coba, ulah osok haju ka batu, ulah kajeun teuing urang masih keneh bisa katampiling sakali mah ulah ka ngalawan. Guru penca baheula makan kos kitu, ulah nembongkeun aju tuh tak tak ditu imah aya kadal kadal ieu nyelina le musuh blek ya pencak kadal tah kos kitu mah. Ulah geus kajeun teuing katampiling set sakali mah lah ulah ka ngalawan, ulah waka ngalawan diciduhan atuh masih keneh bisa ku urang disusut geus bae hes. Baheula guru pencak teh kos kitu hebat tah. Lamun geus bener-bener urang katampiling ka anu kahina ci ke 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 hudang takarang muringkatnya lagi emang aya naon gitu ye sia hah ji tanya lagi jipan lain deui ieu ih ke heula ka dieu sia diuk sia heula nang di dieu ketrukeun ilmu sia meunang ti mana sia boga ilmu. Hah? Ketrukeun ilmu sia di dieu. Aing paeh kubur ku sia, sia paeh ku aing sia di kubur. Nyawa sia. Hah? Pinten wantan teh sia tapi bisa bae. Hampura. Haha. Ieu mancanut et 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 goyang goreng gotek gotek. Sia. Tah. Atuh boga pencat ya tilo kadeuleuan. Teu kadeuleu baheula mah kiai boga pencat naon boga pencat. Henteu kadeuleu kos bentuk. Wah, bareng geus hudang teh ya. Nah, aya anu ngebalangkeun naon ge tukang. Sat. Sat, sat balak bener kan. Geus teu kudu dileukeun, tenang we kieu we. Tah eta karak. Ieu mah lain pan, sat sat ngaguling. Beuh, ngabongohan teh atuh ngaguling mah ngaguling bae. Ngaranna eleh pencar kos kitu. Teu. Eta. Ieu tah urusanana lillah ad-din an-nasihat ikhlasul i'tiqad lillah ikhlasul i'tiqad fil wahdaniyah. Kanjeng Nabi Daud dicarekan ulah sorangan. Aing mere ka sia jang umat tepakeun rasa eta ka umat. Kanjeng Nabi dibere rasa tepakeun ka umat melalui jalur khusus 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 khusus. Nah datang ka kuari teh kan ditepa-tepakeun ku kiai, nepakeun fikihna, nepakeun alatna, nepakeun ketauhidanana sehingga karasa ku muridna. Ai keur serba aya mah gampang, ketika serba eueuh tapi tetep bae tenang. Ieu ngaranna bener-bener geus tepa. Sia ieu kuari boga naon jang poe teu boga naon. Aju mencari teh. Aju kumaha ieu dahar? Allah Maha Gede, Maha Luhur, Maha Agung. Bener bisa jadi berarti. Anak pemajikan anak nu Allah sallallahu. Paingan karuru geus aya tip. Dah saminggu 2 minggu bulan 2 bulan kalau engke karak eta kan dicoba tepak nah heula karak ka dituna ieu mah kakarak teu dahar sampai bae geus ngalengis ya. Ulah neuleuh kuarina Gus Dur, ulah neuleuh Habib Lutfi kuarina, ulah neuleuh kiai anu kuarina, udah perjalanan nyana baca baheula pernah teu dahar meureun, pernah dihina meureun, pernah nah mentang matana sabaraha poe ulah neuleuh geus jadina neuleuh Gus Dur geus jadina neuleuh Habib Lutfi geus jadina neuleuh sagala neuleuh Abuya Cidahu geus jadina neuleuh Ki Bustomi geus jadina jeung sajabana perjalanan nyanana baheula. De tah Mama Bakri perjalanan heula atuh masyaallah ayah Banjar perjalanan heula Mama Keresek perjalanan baheulana baheula tuh Mama Keresek masantren teh ka Ciwedus lempang wari bapan lamun teu naik Lexus teu jadi bo minimal naik Kijang minimal handapeun Kijang teh nanti aing mah teu nyaho teh susah teh mah. Tah bahasa apa sama aing mah teu nganggap mobil teh kaleng teh mah kitu. Deuk kumaha coba ayo. Masya Allah baheula mah tah mama eta bege mama itu tuh naon ngaranna di Bandung teh. Ah eta kan leumpang. Masya Allah karim. Dipapageun dipapageun tita naik sado teu leumpang bae. Masya Allah karim. Terus mama Cilember dan lain sebagainya. Baheula dongeng-dongeng teh kos karar itu. Abah, jadi abah naik mobil hiji dua doang busna teh teh sapoe cak abah teh mun ka Sekong. Mobil busna teh ngan dua sapoe teh tah. Terus datanglah ka ditu ka pengkol ti dituna. Leumpang. Kadang-kadang datang ka Serang leumpang. Nu Pandeglang angel mun teh mah nungguan angel cak nya leumpang. Lobaan leumpang baheula mah. Tuh leumpang bari naon karah mikul beh wari mah deuk pasantren sakumaha deuk jadi calo. Nah, ngaji ka mana sih? Dah iyalah ya iza nasahu lillahi wa rasulih. Ieu tah aya iza nasahu cek Imam Qurtubi mantakna dinu an-nasihah ad-dinu an-nasihah ad-dinu an-nasihah liman ya Rasulullah lillah. Kakarak datang ka lillah masih keneh li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimin wa amatihim. Wallahu a'lam.